Ulah rokok bose teh mana? Rokok cengkeh. Kasian toh kudu rokok cengkeh metok sia. Ulah Kiai Mas Samsu bae. Mun Kiai Ustaz Samsu Sampurna, tempat tukang foto nu Kiai bose, BMK dalil bentar itu. Kurang bodoh ya, bisa bahasa Inggris, tuh bisa bahasa nanang. Padahal tuh pertama main angel-angel. Babe. Doang cuma haji bahaya ngisi. Tu kawawa geus kebetemin dia. Tuan, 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 apa? Isa ada. Ben, entah. Jadi setelah kawamu cukul. Hayang meli daging kotok di Mekah, ya tawan. Eta, ciri. Ciri tasari, ya. Oh, enggak, ciri sudah los. Di Mekah, hadirin. Aing mah daging kotak, waduh kumaha cenah yai. Aingna make bahasa internasional. Bahasa isyarah. Cek eta, cek pedagangna. Es pinta. Es, es eta naon, aing naon gitu. Es, es ada. Bahasa Arab eta. Langsung enak. Kongkorongo. Bener, di mana ge kongkorongo aku di sadunya eta. Di Arab ya kelima kotok kongorong atau kongorong opah kual pula untuk bina binas bodoh. Dua hadirin aklul haram tilu do'pul iman anu terakhir kula poho deh kulai poho sama poho bah atau lah dipaksa ke poho mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi aujaba lanal khitan. Wassalatu wassalamu ala sayyidi waladi Adnan. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul mannan wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa afdalul anam wa misbahul dhulam wa rasulul malikil allam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa sallama tasliman kathira ila yaumil izdiham amma ba'du faqad qala Allahu ta'ala fi muhkamil ahkam bismillahirrahmanirrahim. Inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wa qala fi ayatin akhar. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawatu wal ard. U'iddat lil muttaqin. Wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun allimu auladakum fa innahum makhluquna li zamanin ghairi zamanikum. Wa qala fi hadithin akhar. La takumu sa'ah hatta takuna fitanun badiru bil a'mali fitanan kaqita'il laylil mudlimi asbahar rajulu musliman wa yumsi kafiran wa yumsi musliman
wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradim minad dunya. Sadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kalih puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwasalam mugia Allah curahkan ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan urang sarerea jaga di pe kiamat pangheulana nu disapaatan ku Nabi. Al-Mukarramun, para sepuh, para kiai, para tuan-tuan guru. Nusami halaladir ku pribados dipika hormat tur dimulyakeun. Saumumna kiai-kiai nu haladir rung ieu oge kori urang anu tipanimbang anu ku pribados dipika hormat. Aparat pejabat pemerintah setempat bil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran. Urang daroakeun para pejabat tinu handap dugi ka nu luhur sing dijadikeun para pejabat anu amanah. Teristimewa sohibul bait sekeluarga saat tinu hajat namina. Bapak Sari sekeluarga nu ngajadikeun sabab ririungan urang peuting ieu di dieu. Mudah-mudahan Bapak Sari sakaluarga sing dijadikeun manusia anu ahli ibadah. Sabab manusia diciptakeun ku Allah dititah ibadah. Lain dititah ngeungeunahan. Sehingga para hadirin sadayana cek Allah dariamah ibadah bae ka aing. Aing nu ngatur rizki sehingga cek Allah dina suhub Nabiullah Musa Allah ngandika hei manusia cek Allah la tatlub rizqaka godan wa ana la atlubu amalaka godan wa ana rizqaka maksumun. Cek Gusti Allah, hei budak cikesik. La tatlub rizqaka godan. Dia ulah nagih rizki ka aing. Sabab rizki mah geus tanggung jawab aing cek Allah. Nu mantak dia ulah nagih rizki ka aing cek Allah. Wa ana la atlubu amalaka godan. Ja aing ge teu nagih teu naon tak ka ibadah dia cek Allah. Naon sunggan ieu urang dititah ngahatap keur kurang 1000 kali sapeuti. Hante. Pan aing teu nitah cek Allah sunggan dia kudu hatam. Salat sunah 1000 rakaat henteu cek Allah. Kulantaran aing ge pan teu nagih kana amal sia cek Allah. Geus ulah nagih ka aing ge cek Allah. Sabab geus tanggung jawab aing. Pandia cek Allah tina cai mani di jena syariat urang asal ti Nabi Adam wa Adam min turab. Nabi Adam diciptakan ku Allah tina tanah hakikat berarti jelema tina tanah. Bahkan urang cicing hirup di alam dunia di luhureun kuariga ibu keur diuk di luhureun. Bahkan ke isuk-isuk ke lamun ka sawah teh kebelek bae kana leutak kana ta engke lebah paeh be dikubur diasupkeun kana jero. Tina taneuh asal Nabi Adam diciptakeun ku Allah tina 60 warna taneuh 60 warna cai. Makana eta akhlak jeung talagat jelema beda-beda sanajan saindung sabapa. Heut ge boga anak tur cara tatangga kula 15. Dihantam minantuna tu 30 boga incu 86 kaimah kula kuat 134 namu tiap lebaran atau kula biak akuat 7 dus kueh 12 colobong kumeta kiai hewa atau hentengan atau nepe seetik
Mending lo bapak boga anak mah. Daripada dua nuhiji gebdeg nuhiji edan. Ayah tahu macam nak boga anak 15 edan 5 atau ayah kena 10. Kunah. Nu payang, nu jendol, nu kuru, nu hidung. Nu gendut be ayah kena lawang be melagot temuan. Nu jangkung be ayah kena lawang be notok. Atau nu kuru be ayah katiup angin be labu. Nu pendek be ayah dipoto be tebenang. Huluna deui aku pendek. Nu kulitna putih be ayah meni duang kapas. Nu hideung be ayah teuing boga kulit hideung sukuran beja angel kabelok hideung mah. Leutak nangleuk 2 cm kitu ka nyahoan. Ku hideung-hideungna. Asal tina taneun naon diributan. Rek naon sosombongan. Asal tina taneuh hirup di luhureun taneuh engke lamun geus maot paeh ngaranna balikana jero. Bahkan cek tanah ana baitud dud aing teh imana cacing. Aing teh imana bilatu. Dia di dunia gagah yaitu jeung sajabana dicocrok wae aing cek tanah. Ana baitud dud. Cek Allah naon dari teu malikir. Ieu manusia doang nu kurang kayakinan. Pan asal sia tina Cimani 40 poe Cimani 40 poe getih kimpel 40 poe daging kimpel. Terus ku Gusti Allah pala hadirin diberean tulang ditiup ruh ku Allah, dibere tulang ora. Tulang dibungkus deui ku daging. Lamun daging bae eueuh tulangan moal bisa lempar. Ayeuna tulang be eueuh dagingna. Naon ngaranna? Tangkorak. Punten mah keur conto ieu, lurah leulumpangan eueuh dagingan. Tulang be naon ngaranna? Lain cek kukure tarah eta. Atuh. Camat leulumpangan tulangna be kieu. Naon ngaranna? Tangkorak. Atuh jahat. Kiai pele lempangan eueuh dagingan tulangna doang tangkorak. Bae ulah rasa amat ieu. Mangpang beung beung ngabales. Atuh naon kudu bika sombong jeung Allah. Barakasat. Pan keur di jero beuteung ge ku aing ditiup ruh jeung Allah. Ditiup ruh ditanya ku aing jeung Allah. Cek Allah alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Cek Allah hei cabang bayi apakah anjeun ngaku bahwa aing ge pangeran anjeun. Cek cabang bayi mohon Gusti kantenan Gusti Gusti teh pangeran abdi abdi sejata taat sejata turut ka parentah Gusti ngomongna mah urang nek nurut barosot jelema lahir ka alam dunia. Coba eta urang loba ingkar janji apa loba nepati janji. Loba ingkar urang. Dititah bener tilok bener, dititah jujur tilok jujur. Dititah salat kakapeungan. Rizkina ku urang di hakanan, dunyana di cicingan. Pala hadirin wal hadirat. Jelema kana tsunami sieun, aye kana nyieun tsunami teu sieun. Pare hadirin di pelakan kumanehna. Waduh, unggal isuk di toongan, kok mau panen? Bari ngerokok ngebulak-bulak rokok bose itu yang mana? Rokok cengkeh. Kasian toh, kudu rokok cengkeh metok, sia. Ulah kiai mah samsu bae. Mun kiai ustad samsu sampurna. Tempat yang tukang foto, nu kiai bose, BMK, dalil, bentar itu. Heh, kiai dibare ka rokok bose, kuat bebekis batu hadorot gitu tamat. Kabina-bina gitu kan. Terus. Atuh pancen Gusti Allah teu malalikir sia. Di jero beuteung sakitu. Cek Allah. Apakah teu mikir kumaneh kadinya cek Allah. Ia di jero beuteung hadirin wal hadirat bu. Eta orok 9 bulan. Galibna hirup di jero beuteung ibu. Hirup teu? Heh. Saeta nu mere daharna. Gusti naon aya di jero beuteung ibu padagang bubur.
sugan ayah pedagang roti gitu. Sugan papa nasok ngiriman gitu buras Sologodor seminggu sekali mah pernah ente. Oh sok cina ngiriman cek anak na lol be cina dua minggu sekali croh be ngajampe balik deui be cina. Cek pangeran teu mikir dari akadina ngajawab kana pertanyaan Allah eta ruh ngomong nandek ibadah. Begitu barasot lahir ke alam dunia ruh nempel di jasad biang keladi jelema nu nyematak nyensang ibadah gara-gara jasad. Ieu jasad urang orang nu kudu diurusan. Ruhna nu kudu dibenerkeun. Maka dina walimatul khitan bebersih. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah resepkeun ka jalma nu sok tobat ka Gusti Allah. Wa yuhibbul mutatahhirin bari Allah resepkeun ka jalma tukang bebersih. Lamun urang bebersih dina zahir aya bebersih batin, tobat teh bebersih batin. Para hadirin. Tak ieu dasar teh bisa nimbulkeun sanget kana ibadah. Nu mantak urang sanget ieu kana ibadah dengdengan. Hore anu kaé gara-garana opat perkara. Moga-moga aya topik hidayah pentingnya rek dibahas syukuring saopatna. Bedakeun nya. Sholat sangat sugan ayah ya kampung naon namina ya sugan orang Cibuluh mah ya ya deh hey. Sugan orang Cibuluh mah rah mana palurah palurah sugan orang Cibuluh mah palurah muntuh sholat duha besa kali ngirisan nawak ayah begitu orang dia sugan orang dia mah muntuh baca Quran besa poe tilu lembar nyeri huntu. Ayah ge sabalikna lurah urang di mah horeng. Tahajud be sakali, nirisan aya ku tilo. Ya Allah, pala hadirin. Salat eta sanget, Pak. Eta kula datang ka unggal kiai menta jampe supaya daek diridan ieu daek salat, tah. Kitukeun bah. Coba ieu kula mah hayang wiridan supaya rajin salat. Kuma cek eta kiai, apa geus sanggup bae. Hareng sanggup kana eta kiai ge. Eta kana salat. Lamun lain kewajiban mah. Eta maca Quran naon teu sanggup. Ya potongan banget kieu mah jarang celem maca Quran, kaciri ku kula ge. Aku ngaku bae sih jujur. Kudu nama kakak yang minimal umur sabaran tahun cedah 50 tahun kudu nama hatam 50 balik setahun sekali kah nggak sabaran tahun ya umur 60 tahun 60 kali minimal atau kurang ulah aku ahli ibadah ngajak Quran lu nama tebeki ayah be pandai maca kulu dinu modar tetangga wahiji tara kabring-abringan tali ya. Coba itu urang kudu nama berpikir sabar tahun anjeun umur 40 kali atuh urang kalah hadirin hadirat bener puasa sanget lain papatah sanget eta puasa Mang Sarih. Teuing Mang Sarih mah. Doang rajin budak Taiwan ki mah ieu. Sanghok eta. Maca Quran sanghok. Heh. Ulah loba-loba kakak coba jajal maca salawat tos salat 11 tapi dawam seumur hirup. Ulah loba-loba 11 teh. Neng Ceng jep syaratna dawam
Bahkan eta kamari mah kula ngaji ki Baitul Adqiya di ujungna saha jalma dawam tiap tos salat. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim tiap tos subuh. 100 syaratna dawam. Maka ku Allah moal dibere pakir hirupna. Cobain ngajajal atau ngajajal iya. Paling ge 3 poe. Kok banget kieu mah. Wah, potongan nyan sumpah bae nyantai. Pula jauh-jauh salawat dalan 11 tos salat rah. Rajin. Teu kudu loba kabehan ieu mah. Maksudna kula ngamat lo supaya karaya atau supaya kabehan. Sistem krambol ieu. Nampak itu urang kabat 7 dah ieu kitu. Supaya eta asup kabeh kana liang. Coba eta sang. Masya Allah gening sanghep nu mantak urang ibadah sanghep pala hadirin sagala sanghep anu kahiji biang keladina nyin sanghep gara-gara al-jahlu bodoh lamun geus perkara teu eueuh ka nyaho moal dae ulah jauh-jauh dititah nyawa urang teterang kumaha ieu tata cara nyawa moal keresah bae haji. Moal dahe bodoh makana itu menang ku agama ngabodohkan awak ngabodohkan anak keluarga sehingga lamun urang hadirin ngabodohkan awak waduh atuh jelema bodoh mangges gati ulah jauh-jauh pak ya nu bodoh belan keur ngomongkeun bodoh heh kiai hadorot cek kiai al-fatihah fatihah waladzali akur teh fatihahna akur tak akur bismillah ya fatihah tak bismillah kiai bismillah terus dari itu maca kulhu tilu kiai tilu urang tilu terus wa ilah hukum terus palak binas terus la ilah illallah la ilah illallah akur entah bujina akur kunaun iya urang lebah babagi berkat urang maroko na hiji sewang bose jeung roko dalil ta roko MK matra jeung roko cenggahan bau tumbila teh ya kunaon ta urang ja bismillahna akur patehahna akur kulhuna geh tilu masya Allah pala hadirin kunaon eta kiai mah baskom berem rokona sabungkus bahkan di amplopan helaan ini mikir nyontokin nanti lain mikir ngunjung wajibab dunia naudzubillah kunaon eta gitu lantaran iya aya ilmu benar benar taya geus ieu bodoh mah beurat bakal mana ge. Dinu hajat ka nu boga ilmu mah hadrat yaitu mere mah kokna gur bae kukumpah piring. Kotor masil bakal na ge, jeung pegel awak. Bener tante ya. Geus lamun bodoh eta ibadah sanghel ka. Eueuh ka nyaho ieu, contoh urang kita ka Jakarta eueuh ka nyaho. Kuma dia ya kajak kata, bagai mereka sanggup. Mulai ngembung, lu coba yang nyasar ke Semarang. Aduh tenang dia jawab kali mau lupa Google, Google los. Aing boro-boro nyawa kena HP, contoh. Iya upahnya gede, todok aing mah. Di upahan gede ge. Hayo jajal kuari, jelma tukang kukumpah piring, teu bisa ngadot, teu bisa adorot, dibadah duit 10 juta, tita adorot. Mending kena ngising manehna. Hayo gerak. Temenang eta ngabodokeun awak jeung ngabodokeun anak. Laju kumaha cenah kami jadi bodoh kiai ulah leutik hate. Jajak Allah, bodoh menangin aing, pinter menangin aing. Allah ngadamel makhluk eueuh anu nganggur. Nyieun sakabeh nu aya di alam dunia.
Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar. Masyaallah wal hadirin. Gusti Rabbana ae ya Rabbana dina tafsirna itu. Geus eta urang sok selawatan teh baheula lain Rabbana ya taeta lamun niat nak maca Quran make ya Rabbana doraka haram nambahan huruf Quran aya niatna doa sabab Quran teu meunang ditambahan teu meunang dikurangan sakitu ti Gusti Allah kitu telah hadirin. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanaka faqina adzaban nar. Pohara pala hadirin. Gusti duh pangeran abdi. Rabbana dina tafsirna ae kakara ya Rabbana. Duh pangeran abdi. Ma khalaqta hadza batilan. Anjen geus nyiptakeun sagala-gala. Naon nu diciptakeun ku anjen di alam dunia, baik kejadian maupun suatu perkara. Tidak ada yang nganggur. Eueuh anu cuma-cuma. Aya hikmah jeung rahasia. Para hadirin, urang teu nyaho rahasiana. Allah nyieun belut. Allah nyieun careuh. Allah nyieun maung. Allah nyieun bedul. Allah nyieun makhluk leutik beureum. Tongok sok aya na kanyut. Leutik satoana geus ngegel sagede berenu kita kanyut. Naon rahasiana? Wallahu alam bissawab. Dar Allah nyieun reungit, pan sareuk sok eta reungit. Kumaha eta? Dibere ku Allah akal jeung der benyi robot nyamuk. Pabrik, waduh, bener. Garawe urang Cikeusik. Nya, dar be. Allah tuh nyieun orang Taiwan. Dar be. Naon hikmahna? Sarih kita ka Taiwan. Mana tuh? Kabeh ge unung anggur. Nyieun Allah bodoh. Teu nganggur eta bodoh. Mun urang rumasa bodoh, terutama urusan ibadah kudu daek tatanya. Maka tatanya na urang jalma bodoh kanu boga ilmu keur nyokot karidoan Allah. Asal bodoh na bodoh lewo kudu daek tatanya. Eta leumpang na urang ka pangajian mamang jeung teteh. Ibu jeung bapak, na ka mana ka? Biasa be ngiluara mekeun gek diu be tatanya horeng kieu ya ibadah gati Gusti masyaallah maka jalma bodoh tatanya leumpang na mamang neuk tatanya guguru urusan ibadah diitung rah lengkahna ge anu nganggur jeung ceuk ulama jeung mending bodoh ya hirup maka beneran be. Heh, pinter mah dengekeun ya. Werbe. Nu pinter kinang tuh, dosana dua kali. Nya dosa kinang tuh, nya dosa manehna nyaho. Tapi nu bodoh, werbe kinang tuh. Hiji dosana. Jatuh nyaho ieu. Eueuh keterangan anu ngomong kieu ka ieu. Fa'alimun lam ya'malan bi'ilmihi mu'adzabun min qabli ubadil wathan fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wathan jalma pinter kabalinger tengamal kana ilmuna disiksa ku Allah sameme jelema kafir tuh jalma pinter tengamal kana ilmuna engke jaga disiksana
lain sameh nu bodoh, sameh kapir. Kumacak nu bodoh, untung aing mah bodoh. Benar. Nu bodoh mah irah moal disiksa mah palingnya jadi suluh neraka. Ngan lamun urang negulub kotok ieu nu beak kotok naha ta suluh naha heula. Masyaallah. Eueuh eta keterangan, jajeng anu pinter eta. Masyaallah pala hadirin. Nya. Geus ieu aljalu ulah eta urang ngabodokeun anak, ngabodokeun awak. Kumaha awak supaya hatina nyaho? Tatanya. Jaya di dia tukang ditanya anak ayah. Tadi urang bu guru kaguru urang. Bu guru mah ulah kiai nu aneh. Bu guru mah kudu ka kiai nu teu aneh. Atuh bu guru jiga nu aneh. Bu guru urang ka kiai nu teu aneh. Anu maca kitab tauhidna ti Jandarori Syekh Nawawi Tanara. Terus naik kena kifayatul awam. Petekul majid jadi itu. Bapetekul belan. Kitab nasafinatun najah. Riyadul badi'ah. Anun rangken usalli fardhu dhuhri. Anun rangken nawaitul wudu'a. Nawaitu rapal hadasil asgar. Nawaitu rapal hadasil akbar. Nuengka kukur makan gitu. Jaga ya kesatuan persatuan. NKRI harga mati atau tiba heula lagi orang-orang Indonesia ya. Kudu nama 79 tahun dia urang geus tasakur ka Gusti Allah kudu nyaan. Atas berkat rahmat Allah urang tasakur ka Gusti bisa merdeka alhamdulillah. Kamari tasakuran maraca Yasin tarahlil. Naon sebabna pala hadirin atas rahmat Allah Subhanahu wa taala. Manusia yang baik yang mengenang jasa seseorang, bukan yang memakan jasa seseorang. 79 tahun Indonesia merdeka, hadirin, rakyat kurang loba keneh nu balolon. Teu nyaho kana rukun iman, teu nyaho kana rukun Islam. Maka lamun baheula orang tua kita dulu, nenek moyang kita, ulama kita, guru kita, pejuang kita, hayang merdekakan tanah Republik Indonesia yang kita cintai ini dari tangan penjajah. Kuari merdekakan awak urang tina kebodohan. Tina ngedul. Tina teu ecreg kana ecreg. Perdekakan tina teu endah kana endah. Tina sakitu ngadieu sing merdekakeun penjajah na geuh kuari. Urang mun hirup di masa kolot baheula, moal tentu kawani urang jeung kayakinan urang doang kolot baheula. Belum tentu pak kumanu baheula lestari aing pae tapi anak incu aing ulah supaya ngalaman doang naik ngabelaan urang abah kolot kula eta kiai murid murid mama agung caringin eta perang didikin lagi militer incu tuh ngaji di sepak beneran jadi baheula gitu iya jaman Belanda barengis kolot baheula kamu di jaman pejuang. Ya Allah. Belanda hebat, bisa nembak dor, boga pistol, urang boga naon, bambu runcing. Tapi Belanda sieun kena bambu runcing. Sebab pistol mah dor ditembak langsung pae. Bambu runcing sakarata ge tilu poe tilu peuting. Encan merang tina awi. Sieun. Matak paling sieun eta negara Belanda, ka negara urang sadaya pernah ngajajah ge ka dieu. Sebab naon paling ter urang diurang. Pala jadi kata Belanda lo meluka tipu. Cenage Belanda mah, cek apa kolot kula ge. Lamun geus satengah genep pe magrib, eta matana kan rada biru Belanda mah, Pak. Matana teh dina mata teh tinggal ge, Belanda mah. Kelopak matana eta rada biru. Eta lamun geus setengah genep geus teu kadeul. Mata penyerangan rata-rata neuk subuh. Lamun beurangna eta atau bener dia ramen tuh pun rabul karena banget tuh foto bekis mana enak waya asar iya Belanda
Sabar ratus tahun ngajajah republik yang kita cintai, sawan kabur. Iya Balanda. Balanda ini. Dia macak bapak kolot geunaheun ku ari. Aing bala boro-boro nek salat nek nyatu. Nek salat harese. Keur perang salat. Gantian eta keur perang. Cek bapak kolot diruyuk cenah ge bah. Ya Allah. Eta adan aing ka katangkal mahoni. Cek bapak kolot. Naon sababna? Cek Kiamat Hatib jeung Ki Agung Jaringin. Kau jen naik lagi cina dia rois kayak itu. Karena kalau mohon ni, bari intip dia. Panur di dulu Belanda. Tap. Allah Akbar, Allah Akbar. Amanda Belanda. Hayalah solat, salat tesa etik masjid musola di Brondong. Di duduk lah ke Belanda. Barang nulu kakek encap Belanda lutan. Dirobah ada nak ya. Hayya Balanda. Dan hayal pala. Oh, terjadi salah tadi di. Di musala, tingker langsung Belanda. Bah punten Baji, Baji mentos sepuh. Kadie dijajah tuh ke Belanda kadie. Kajajah. Benar pasti, Pak. Ya Allah. Ngan eta Balanda sakilang gagah pala hadirin hebat bisa nyen pistol bisa nyen bombardir tebegugeun nyen comro mah. Eta pan ka dia keur ngopi teh Balanda, urang dia keur ngopi jol be Balanda. Aya demang nih mata-mata nyen kenil. Kadulu keur ngaronyong be. Urang dia urang Cikeusik. Cek Balanda, "What? Kamu ini orang republik?" Gitu Balanda mah ngomong. Iya Tuhan, kamu lombongan pemberontak. Bukan Tuhan, kami rakyat jelata. Kami rakyat biasa Tuhan. Jangan kamu pula-pula bohong. Kamu ini pemberontak kepada company Belanda. Lagi ngapain kamu pada orang-orang berkumpul di sini? Lagi pada ngopi Tuhan. Sama apa itu kamu ngopi? Comrok Tuhan. What is the meaning comro? Oncom di jero Tuhan. Apakah ini ngeunah pelem Tuhan? Kita kebetulan benar-benar di Sunda bisa saja tidak ada Sunda Balanda nata. Cek Balanda boleh saya ngasaan? Silakan Tuhan. Dipotong kentaku Balanda. Comro, nah panas kene, ngebul. Atau what? Cek Balanda ini granat. Banyak granat. Bukan Tuhan, bukan geran, itu oncom. Wah, oncom ada di jero, dari mana nih lawangnya? Cuman ya. Wah, teh, tapi bisa. Kayak jam sabar aja, kok kenapa lada segala. Mantra sejarah penting. Pala hadirin, pala hadirin. Bahala marah, bahala. Kula zaman lura, zaman kula be. Eta bae makana menteri-menteri arah apa budak sakola rahnya. Menteri Dalam Negeri Rudini. Nu paling apal kula Menteri Penerangan Harmoko. Menteri Luar Negeri Ali Alatas. Panglima besar tertinggi Akbar Tanjung, Tri Sutrisno. Bae apa? Aing kuari teh budak sakola kuari tanya kunaon? Bagi kurung tebek ugeun gitu. Ampun ieu menjelma kuari. Kana alat alat-alat nukar itu be pandir HP, komputer be. Ngitu mah otakna belek. Budak kuari bagi kurung moal bisaan, Bu. Kuadrat teu pahamen. Coba kuari urang curang. 74 dibagi genep. Popolongan. Dalam nu baheula 76 bagi 5 sarua teh malohok mana ge. Ya ieu buktina kolot baheula teu kajawab deui. Wajar burung mun anak beleta eh turunan ieu. Ulah sejarah teh sari haram jadah doang. Lajur ih kumana bisa bahasa Taiwan eta.
itu bahasa bahasa Taiwan ngawadang naon eta teh? Bahasa Taiwan ngawadang naon? Hah? Sopan. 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 Cepat. Sopan. Cepat. Cepat. Ngawadang eta nya? Aing ngising naon geus? Dalam mun bahasa India mah kula bisa ngising. Naon ka WC? Nah. Geus ieu bodoh aja. Kula jauh-jauh Iwan wan ye. Eh Iwan eta Iwan. Sare. Kurang bodoh ya bisa bahasa Inggris, itu bisa bahasa nanang. Pada itu pertama main angel-nge. Apa ya? Doang cuma haji bahaya ngisi. Itu kawawa bagus ngebetemin dia. Tuan, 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 apa? Bisa ada. Men, minta. Jadi itu kawawa mau cukur. Hayang meuli daging kotok di Mekah eta wan. Eta ciri. Ciri tasari ya. Angas plus ciri sudah los. Di Mekah hadirin, hayang meuli daging kotok, waduh kumaha cenah yai. Ayeuna make bahasa internasional. Bahasa isyarah. Cek eta, cek pedagangna. Es pinta. Es, es naon, ai naon gitu. Es, es ada bahasa Arab itu langsung enak kongkorongo bener, di mana lagi kongkorongo aku di sadunia itu di Arab yang kelebak kotok kongkorongo atau kongkorongo kalau pula untuk dua binas kok atau di bere kotok bah mantak eta bodoh ulah diturunkeun eta sarih ka anak ulah. Cek di abah mah kuli cek urang contoh. Abah mah tani, be aceng minimal ulah jadi patani, jadi bosna bae geus. Benar. Abah guru minimal aceng mah dosen. Abah ye leuleutikan ustad lemek aceng jadi kiai. Wasabiqun as-sabiqun anak teh kabagi tilu aya waladun sabiq aya waladun lahiq aya waladun ahmaq mana waladun sabiq bapana rajin salat berjamaahna hadirin ngan salat sunahna kurang anak nama nya rajin berjamaah nya rajin salat sunahna bapa nama duhana sok dua rokaat anak nama opat rokaat eta aranan waladun sabiq ibadahna ngeleuwihan kolotna panesen yang anuk itu merobol bapana tukang sodako biasa tengah karung anak nama sakarung satengah sodako anak eta waladun sabiq mudaharapkeun ku urang gampang eta mah gagah teuing. Aya waladun lahiq minimal menyerupai satahap bapana tukang berjamaah bapana mau dituturkan ku anakna rajin berjamaah kos bapana eta lahiq nu kitu. Aya waladun ahmaq aya bapana rajin ngaji salatna tara tinggaleun anakna judi slot di pagawean. Nah iya eta waladun ahmaq anu diharapkeun ku urang ieu sari sanajan urang duduk belum anak mah ulah hayang gem heh eta sanajan bapana garong atuh anakna mah manehna embung urang anakna teh garong embung maka sabab sakitu ulah ngabodokeun anak ngabodokeun awak sorangan kumaha carana anak urang elmuan kumaha cenah jak ulah mah bodoh wayajibu ala alal abai takdibul abenai wa tarbiyatuhum wajib kanu jadi indung bapak wajibna wajib syar'i mayuthabu ala fi'lihi wa yu'aqabu ala tarkih
Perkara ketika dilaksanakan menang ganjaran, ditinggalkan doraka, disiksa orang mati. Ilmuwan, akhlakan anak. Tebisa kiai wa irsaluhum ilal muallimi. Taye. Wa irsaluhum ilal muallimi teh anterkeun anakna ka guruna. Gampang nu jauh di dieu loba. Kitu. Lamun dianterkeun eta sarih anaknya. Gugur eta kewajiban eta. Mang sarih. Di akhirat moal ditagih ku Allah. Lantaran urang geus ngagugurkeun kewajiban. Sabara taun eta anak kudu dianterkeun anak. Ka imah guru ngajina, isuk SD tos dohor madrasah, tipeuting tah belajar malaca kur, kita praktek ilmu salat. Idza balagha arba'a sinin wa arba'ata ashhurin wa arba'a ayyamin. Wajib kakolotna namun tebisa ilmu agama nangga didik anak ditenden dianterkan anakna ketika anakna umur 4 tahun 4 bulan 4 poe berat tahun cina tahun 4 bulan 4 poe lamun ku hari tiama bu sekolah puad dan naon eta oh eta tahun saya tok mas sekolahan mas eta paun sih kita naon sih mas eta poh iya deh iya ram jadah tukang youtuber ongko tanyau kanda paun aduh pendidikan anak usia dana bula si dini bay mas si dana bawa dana kecek orang Sunda kecek orang Jawa madono iya lantirin awas ya bawa bawa setahun anak orang di paun naik karena teko setahun TK belajar alif-alifan belajar ngitung ditambah hiji sama dengan dua lamun orang ngaji langsung bisa ngadoa ya. Dua tambah dua berat jadi lamun geus ngaji bisa ngadoa ngariung menang penuh bayan itu udah ngejok bener tuh sari atuh bener kumatu tidak salah gak anak kurang antara kan mereka sarinya nah ya ustad ya kula mau jauh di Taiwan terus kula mengatakan bakal baik doakan ku kiai supaya kula supaya cagur supaya jaya anak kula ya supaya bisa gampang ngejeng dengan ngejeng ngejeng nak geus bodo. Lamun urang boga ilmu mah pala hadirin. Pasti aya sumangetna sanajan saeutik sumangetna. Hiji tah bakal nimbulkeun malas ibadah mun geus bodo. Dosa ngabodokeun awak, ngabodokeun anak. Dua, nu mantak urang isana ibadah. Gara-gara aklul haram. Ieu beuteung urang loba ku barang haram. Haji Jamaluddin lain pangsucina. Kulingnya ngebadeng di barang haram ulangin subat haram ngebadeng di beteng kulang tahun buktina ayo sholat sanggup baik ngaji sanggup baik maja sholawat orang ayo petir doang berikan Allah masalah cerita Muhammad tuh. Bener tuh bu maka nu mantak urang males kena ibadah gara-gara ieu loba barang haram man akalal haram qasa qalbuhu sajalma barang dahar haram qasa qalbuhu bakal teuas hatena dua tah geus teangan perkasaban halal kumaha jalma ku ari ngomongna boro-boro nu halal kiai jaman ku ari nu haram digati igebleng geus ditanggung ku Allah jeung rezeki. Nu penting urang cau pelakeun eta. Sari. Jauh urang teu mikiran buahna, sanu ngabuhan cau. Allah. Nu ngasakeun kana cau. Nu ngabiskeun kana rasa cau. Aya anu ngalebok buah cau? Ya budak cibulu ka jantung-jantung ngabeak. Jadi mikir teu tahu.
orea dari pasang. Mama nggak gede kan, tak ada parente. Juga tak ngebener kan. Aikan karena pare kuat di toongan, aikan nunyian pare tengit ingat. Ari kebon di pandian, aikan buka kebon telok mandi. Di toongan pandek panen, beri ngerokok. Ngerokok cengkeh bangsa. Dari jenis pare aing panen. Makanya 4 hektar Pak Haji. Dele tuku dia teh, aing mun panen, markaning harga pare kuari keur naek. Waduh, cacahan panah hate ngalam nek meuli anu nek anu nek anu nek anu. Kan kitu, duit mah nek nyekel beh. Burang boga duit 1 miliar, eta kahayang 2 miliar, Pak. Kitu dunia mah. Coba ya pan deleukeun ka aing mah, tenang. Pak kumaha ye, engke panen tungguan. Hi, dia mah cenah. Dalam kenyonya orang bayar duit ini mah urang je. Kalau batan hut bayar. Suruh duit. Bangsa apa? Asana yang naik kenyandung ni. Sebab bayang pan tadi. Benang tilu poe geledep bayar dihantam keong jeng cahaya angin. Gelai parena kami. Kunaon urang keur dibere kanikmatan ku Gusti Allah. Nuhun Gusti abdi pare panen. Alhamdulillah Gusti mah adil karunyaan ka hambana. Dibere panen mah kitu ngomongna. Kunaon lebah dipere eta tahapanya ku beurit nya ku angin lada. Kumaha panen? Modal pare aing kabeh. Pangeran teu karunyaan. Salah jelema nu ngomong kitu. Kunaon ngomong kitu? Lantaran bodoh, lantaran teu daek neangan ilmu. Tidak katanya aral nu aya pala hadirin naudzubillah tungtungna lain tambah berkah tambah durder tambah pasea tambah tetek bengek apakah eta kumamarahan pare bakal bener deui kitu atuh apakah ieu kakak kumamarahan bakal datang kitu duit diomongan ku kiai atuh laju nama geus sabulan eta ngomong kitu bae laju nama. Keimanan jelema itu dicoba ku Allah. Dah hirup dah ujian. Jelema yang naik darajat teu diuji. Mohon maaf, di kelas 1 ka kelas 2 bae ge. Mun hayang naik kelas diuji. Diuji teh. Atuh jim ai naik hayang ai ujian mung. Palandri. Atuh urang diuji bari tok keur dijajah ku Belanda. Coba ieu dari cari cingtan teh cek Allah rakyat Indonesia. Maka Bung Karno dan para ulama mengumandangkan ayat ketika dakwah innallaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah moal ngarobah nasib hiji kaum lamun eta kaum sorangan teu ngarobah. Indonesia moal merdeka lamun rakyat Indonesiana teu ngarasa rakyat anu terjajah. Moal merdeka luar biasa ngeunah dengan perkasaban anu halal. Moga-moga urang ku Allah perkasaban anu halal. Amin. Tilu. Mas tilu mau opat sokat geus sane, Mas. Mau. Ai, si Mas ini mau bayaran jadah doang. Mari korina 5 nya, Mas. Heh, si Mas. Setor tilu kae ngaran jadah doang. Masih tukang nyandung ente bolon itu bodoh. Selalu aku lagi tukang nyandung nih kan. Sian kayak lain cari aman dong. Iya lah kali itu enggak sudah mereka. Anu katilu nu mantak malas ibadah dhaful iman lemah ka iman. Jelas mun jelema bodoh barang akan dina haram bakal lemah ka imanan. Kaleo ka dong daun awi. Bring ayo nuk itu milu ke itu bring ke dia milu nuk iya leleo kan doang daun awi lemah kaimana nu terakhir lamun jelema pala hadirin eta geus males ibadah hiji bodoh dua hadirin aklul haram tilu dhaful iman anu terakhir kula pohon deh
Lah poh mah poh bae. Atuh lah dipaksakeun. Oh nya. Poh Mas. Kada boleh. Ieu nu kaopat Kak, poh. Hiji jahal bodo. Nu kadua aklul har. Nu katilu dhaful im. Iman ta nu kaopat poh. Nah, tentu kau opat poh deh. Tadi mengingat kula. Ternyata sari, tadi mengingat poh ya mah. Ya. Timbul tak sanggup ibadah. Gara-gara anu eta. Nu opat tadi, nu kau opat na poh. Gerti lu belanan ta. Hiji bodoh. Dua. Barang dahar lo bahar. Nuka tilu lemah ka iman. Nuka iman. Nuka opat po. Calakan ni poho namanya. Ari poho masuk telok ingat. Dia mula dipaksakan kak. Ima poho kikyu. Mudaran mana itu nuk itu itu. Kayak orang. Ari ingat kayak dibejakan ya karena sari. Dewa abe sarinya. Nuka opat itu sari gitu. Ia bakal timbul malas ibadah pala hadrin wal hadirat bodoh gara-gara na aklul haram terus hadrin wal hadirat gara-gara lemah keimanan ka Allah subhanahu wa ta'ala kernuti lu belana ia bakal ngawaris kurang malas ibadah ges pasak usahakin anak urang dulur urang awak urang sebab di akhirat ditagih. Ya Rabbana khudlana haqqana min hadar rajul. Mun kolot cicingan tep anak. Gusti cokot hak abdi tinu si anu, timang anu, timang anu. Di dunia mah bapak, papa, mama, mami, papi, mimah, pipah, paralon. Di dunia. Abah, emak. Di akhirat, pala hadirin. Gusti cokot hak abdi tuh timang anu. Mang anu nyebut tanggeta. Kabapana. Nah sebabnya, sebab maranehanana tengah didik kami anak agama Allah. Manehna tengah didik kami karena jalan anu benar. Tenuduhkan kami karena jalan anu dibegere ka Gusti. Sehingga ditahanan yangan duit, yangan duit. Sehingga kami poho sholat, poho ngaji, poho segala-gala. Masya Allah. Pala hadirin wal hadirin wal hadirat. Kuat sampai kadinya, pala hadirin sadayana. Tak etang ke di akhirat pas gitu, tak anak, tak lagi. Nah juga main tak indung bapak anak keris surga ditarik wah Allah cabut mang anu tuh keris surga mang bener anak mamang ho akhirnya dipindahkan ke neraka. Na'udzubillahimin na'udzubillahimin kes mudah-mudahan anak urang ku Allah sing dijadikan anak anu saraleh tur saleha kumai kes kia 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 iya kes akhir zaman. Lamun diterangkan nggak panjangan deh, diringkes sampai kukuring. Iya akhir zaman ibarat bendungan jati luhur geus jebol. Laju eta cai bisa disahan, moal bisa ditanjak geus cahaya. Kumaha kuduna? Maka urang belajar ngojay supaya ulah teuing kabawa palin. Hartina bekelan ilmuan awak urang keluar urang cukup. Di akhir zaman ngajaga anak jeung pamajikan keluarga geus jaga anak urang keluarga urang pamajikan urang sebab ieu kuari geus umum balua di akhir zaman sagala nanaon bae aya permaksiatan geus ngelidek di mana bae deuleuk kuari kadang-kadang siring hasud siring tunjuk siring tuding nu ngarti jeung nu ngarti jeung nu bodo jeung nu ngarti geus krisis akhlak krisis adab kuari pala hadirin tingali geus ieu mamang geus karolok ieu mah ulah lobaan neuleuan medsos cukup lobakeun nyekel tasbih geura fafiru ilallah wa rasulih geura tobat ka Gusti Allah dunia sagedeung deui baris digulung sebab ieu kuari ka 15 abad kuari geus 1446 hijriah berarti kana 1500 tahun hanya ukur opat puluh opat tahun deh
Lamun kada kiamat tetana terang kada kiamat, tapi kana 1500 tahun. Sedangkan umur dunia pikeun umat Rasul itu sapoe setengah. Sepakat ulama sapoe setengah teh 1500 tahun. Kuari geus 1446 ta berarti 44 tahun deui kana 1500 tahun sanes kana kiamat. Kiamat mah teu terang, da Rasul ge teu terang. Lamun ditinggali ku urang aduh jelas geus ujung. Bahkan para hadirin aya wasiat Kangjeng Syarif Hidayatullah Cirebon. Urang dia loba urang Cirebon nya. Jarnya. Asok jarah ke Cirebon. Kangjeng Syarif Hidayatullah Cirebon wasiat aya 8 perkara wasiat Kangjeng Syarif nu ditulis ku murid-muridna sampai ditulis ku Mama Bakri, Mama Sempur, Mama Pleret. Guruna Abuya Cidahu, guruna Abah Kula, guruna Abuya Cisantri, guruna para masyaikh sabanten itu Mama Bakri. Anu asal lagi orang Banten. Ditulis wasiat Kanjeng Syarif, 8 wasiat jeung nangaranana renungan dan wasiat Kanjeng Syarif dawali ieu. 8 perkara. Anu penting ieu moal dibejakeun hiji ge moal. Kitu entah ibu mah to. Ingat ieu mah. Ngan moal dibejakeun. Ya, 8 per. Tah, dibejakeun be hiji mah. Cekang jeung sarit begitu ditempo kukula. Nu can tembong hiji deui. Nah, nu can tembong bakal perang timur tengah. Utara, selatan, barat, timur, awu anu menang anu eleh. Tinggal ieu doang tepat. Ainu tujuh mah geus tempo. Mana? Lamun jalma pinter geus disingkirkan, jalma bodoh dimulia-mulia. Lamun geus kitu cekang jeung sarip hati-hati. Naon atuh kabuktian? Jelema asli pecina kupluk kokona kupluk biasa bae. Padahal rajin berjamaah, rajin sholat, teboga HP. Imah biasa bae, pergaulan biasa bae. Tapi bageur ka papada ngajakna ikhlas. Kumaha deung-deung? Ulah doang ki anu kuper. Ulah doang si anu deuleuh ka nyaho, padahal eta nu bener. Lamun geus dunia model kitu. Nu bener ku ari diseri-serikeun, nu salah dibangga-banggakeun. Nauzubillah. Lamun geus kitu Allah hadirin wal hadirat. Maka tunggu tanggal mainna cekan yang saat ini. Dunia geus kedeng deui. BMKG menyatakan akan terjadi tsunami. Hati-hati. Sabaraha 0,4, 9,4 apa sabaraha? Aceh bae geus sakitu. Tidak menutup kemungkinan. Sebab tiap poe getaran, para hadirin lain mungkin kendor, cek BMKG mungkin kencang. Moga-moga orang Allah diraksa. Amin. Kampung urang, dulur urang, keluarga urang, desa urang, negara urang, amin ya Allah. Allahumma ja'al baldatana hada Indonesia. Amin. Baldatan aminatan mutmainnah. Amin. Ghaniyatan mardiyatan indaka birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al hadhil qaryah. Amin. Qaryatan islamiyatan aminatan mutmainnah. Ya'tiha rizquha rogodam min kulli makan wa la taj'al hadhihi al-qaryah qaryatan adzaqaha Allahu libasal ju' Allahumma adfa' 'anna al-ghala wal bala wal waba wal qahta wat ta'un wal amrad wa jami'al asqam waz zalazila waz zina waz zina war riba war riba war riba war riba wal mihan an baladina hada Indonesia khasah wa an qaryatina Banten hadihi khasah wa an qaryatina Pandeglang hadihi khasah wa an qaryatina Cikesik hadihi khasah wa an qaryatina Cibulu hadihi khasah wa an sa'iri biladil muslimina ammah ya rabbal alamin Allahumma aslih awladana wa shababal muslimin wahdina wa iyyahum ila tariqikal mustaqimil mubin Allahumma barik lana fi dhurriyyatina wa la tadurruhum wa waffiqhum li ta'atika warzuqna birrahum
Allahumma ij'alna min ahli la ilaha illallah wa ahyina bila ilaha illallah wa tawaffana ma'a la ilaha illallah wa adkhilna jannata ma'a man qala la ilaha illallah wa ahsurna ghadan fi zumrati man qala la ilaha illallah ya ahla la ilaha illallah iftah alaina wa ala man jama'a fi hadzal makan futuhal arifin bihaqqi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah rabbana atina fi nah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar shalli wa sallim ala jamil anbiya'il mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hapunten anu kasuhun leres topeng hidayah ti Allah lepat mah kabodohan pribados billahi topeng wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.